bangkawarahna hese diaturna Bani Israil. Ingatkeun tah. Jadi pelajaran kepada Nabi oge kepada Nabi oge supaya naon jadi ngadawan orang Yahudi teh memang tiba balik ke situ hese gitu. Maka geus pasrah bener-bener usaha tapi pasrah di awal. Tidak terlalu besar mengharapkan. Meskipun sifat karunia Nabi teh gede hayang kabeh teh bener kabeh teh asup ya hayang salamet kanjeng Nabi teh. Hayang kabehan salamet gitu. Tapi ternyata dakwah itu memang bukan urusan Allah dina ilu jeung henteu batur. Sehingga Nabi ge dibere pelajaran tina kisah Musa teh ya. Jeung ieu bukti bahwa bener Muhammad itu adalah rasul. Buktinya nyaho kalau nyade nyaho ieu masalah Firaun, masalah Musa, Bani Israil, Laut Merah dan lain nyahoan. Padahal Nabi kan teu maca teu nulis, kok nyaho di mana mun Nabi mah. Maka cerita-cerita zaman dulu yang ada dalam Al-Qur'an, cerita umat terdahulu, itu sebagai bukti bahwa Nabi itu rasul. Beneran. Karena nyaho di mana? Ya belajar henteu, maca henteu. Nulis tuh bisa, maka al-ummi kan. Tidak belajar baca, tidak belajar nulis, tapi tahu cerita bagaimana Firaun, bagaimana umat zaman dulu, tapi nyahuun, eta wahyu beneran ti Allah. Itu bukti Quran eta mukjizat, Nabi eta rasul, maka banyak di dalam Al-Quran cerita umat zaman baheula. Bahkan hampir saparo Quran nyeritakeun umat-umat baheula. Ya cerita Musa di dia ayang di surat lain aya deh. Banyak. Quran teh isina hukum ya. Terus sejarah umat masa lalu, ayat-ayat kauniyah, ayat-ayat penciptaan. Nu hukumna mah seutik. Hukum ulah minum arak misalkan, paling ya ting tilu ting sabaraha. Nu ngomongkeun. Hukum jilbab cuma satu. Dan Al-Qur'an mengarang kewajiban jilbab cuma satu. Rata-rata tentang masalah kesalehan hati. Namun masalah tawakal, sabar, ridho, hampir tiap surat aya. Berbuat baik, sedekah, hampir tiap surat aya. Tapi urusan hukum anu iya gitu nya, jinayat lah kasar seperti itu. Hukum jelema ditek-tek leungeun mun maling, dengan saayat mah. Tapi kita hukum harus berbaik dengan tetangga, dengan saudara, dengan yang lain-lain. Bahkan dengan orang yang non muslim sekalipun. Wah, hampir tiap surat aya. Akhlak, itu tentang akhlak, itu hampir tiap surat aya. Tapi tentang ibadah mahdoh, tentang ibadah sifatnya murni, pribadi atau apa itu, tidak banyak. Artinya itu soal penekanan. Karena kadang-kadang banyak orang yang lebih mementingkan kesalehan pribadi, tapi secara sosial itu saleh. Secara akhlak itu bagus. Gitu. Saya bukti bahwa Quran itu mukjizat dan Muhammad adalah Rasul. Sebab tahu cerita-cerita umat zaman dulu padahal itu maca tenanawan. Tenulis tenawan. Nabi itu orangnya polos, tidak tahu. Untuk bisa mikir Nabi. Kabeh menang ti Allah langsung. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kabeh nu diucapkeun nu dilakukan eta teh wahyu ti Allah. Ya Nabi mah teu mikir kieu kitu. Nek perang kieu-kieu, ya memang satadina kudu kieu-kieu. Wajah Allah Muhammad pasukan turun ditu. Maka ketika ditanya urusan dunia, Nabi sering menjawab urusan dunia mana lebih nyaho. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Mana yang lebih nyaho urusan dunia mah. Tapi urusan hukum kabeh menang ti Allah langsung. Entah itu pekerjaannya, ucapannya, atau mendiamkannya. Sehingga jadi hadis. Komo Quran mah jelas secara lafaz baik makna itu dari Allah. Namun hadis mah secara lafaz ti Kangjeng Nabi, tapi secara makna dari Allah. Maka hadis mah ngajan Arab bahasana, tapi coba dilagukan dalam Quran mah bisa mangeunah. Eta hebatna Quran. Dikorikeun juga hadis moal mangeunah mah. Bukan sajak, tapi seperti sajak. Kal kausar, wanhar, abtar. Padahal bukan sajak, tapi seperti sajak. Jadi enak gaya bahasa ngeunah.
memudahkan untuk dihafal. Hese ngapal kan memudahkan. Wa id ataina Musa al-kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Ingat deui ieu. Ingat deui ka sabaraha ieu? Ka 3 ka 4. Ingat ketika ku kami Musa diberi kitab yakni Taurat. Nu Taurat teh furqan sifatna, pembeda antara yang benar dan yang salah, yang halal dengan yang haram. Artinya berarti si Taurat teh antara tauhid ya, keimanan gitu tentang ketuhanan jeung tentang hukum. Hukum halal, hukum haram. Akhirnya Taurat secara global eta. Beda dengan Quran. Quran mah tadi teh hukum aya, ayat-ayat kejadian aya. Taurat teh lamun teu saha dina Injil mah perjanjian lama, ya Taurat kan. Perjanjian lama teh cek nyana gitu kan. Ya diasupkeun dina Alkitab bahasanya orang Nasrani itu ya perjanjian lama itu namanya Taurat. Perjanjian baru eta Injil. Karena memang itu semua diturunkan kepada Bani Israel. Musa Bani Israel, Isa Bani Israel. Nah Isa ini keturunan Musa. Ujung-ujung nama itu nyambungnya karena Musa. Isa teh. Maka penerus tadi Nabi itu semenjak eta mah Israel kawe. Nyebutkeun ka Isa. Setelah itu baru wadai Nabi. Diturunkan kuala terakhir di Arab. Maka agak wajar oke ketika nyana ngomong pan tiba lagi nabi kami malu gitu. Kunaon aya orang Arab gitu. Mun teu sadar diri mah. Karena urusan kenabian itu kumaha Allah. Mereka kasalos. Cuma secara dohir mereka ya pantas itu ngomong kayak itu ya. Itu pantas sama. Tadi beda Taurat kalau Taurat itu pembeda eusina. Supaya naon pituduh lah alakum tahtadun bamenang pituduh ulah sesat. Maka kitab suci itu dari zaman dulu itu untuk menghindarkan manusia dari kesesatan. Ini ciri agama samawi rata-rata punya kitab suci. Nanti kitab suci itu ya Allah gitu. Ya, lain kitab suci menang nyana disebut kitab suci itu nang sungguh kong. Lain eta ya. Itu suci secara lapan doang bahasa. Kalau Quran mah bener-bener mutlak kesucianana. Sehingga pan la yamassu ilal mutahharun. Tidak bisa dipegang kalau nggak punya wudu. Satunya suci. Udah dibaca lah mungkin boga haras gede. Dulu pun Bani Israil diberikan kitab teh untuk itu, untuk ngaranna teh cek urang panduan hidup. Ingin senang selamat dunia akhirat eueuh deui jalana tuturkeun Al-Qur'an. Maka ditanyakeun man imamuka cek mungkar nakir. Sa imam maneh? Dipadahan guru nalkitnya kan wal Qur'anu imami. Quran teu dihareup dan ditukang. Jadi hirupna kumaha Al-Qur'an. Ulah Quran kumaha aing. Eta panduan hirup. Jadi makanya aduh sepertinya sayang sekali kalau manusia teh umat Islam untuk asup surga kasar. Mun jelema teh surga. Atuh panduan aya kurang teu dipake. Aya panduanana. Pan kabeh butuh panduan. Sagede hirup, sagede masang kipas angin yang aya buku panduanna. Atuh sagede hirup bayangkeun dunia akhirat. Ini mah jelema meuli mesin cuci aya buku panduan. Ku ulah salah teh. Salah masang listrik meledung, ku salah hirup. Salah jalan. Ya sesat di dunia, sesasar di perjalanan paling lah tuturkeun aspal ya datang. Tapi mun salah pegangan hidup. Nah, maka Quran ini kita kuari Quran ini eta untuk eta. Dan dulu umat ulah sampai kos Bani Israil geus dibere pituduh. Petunjuk buku panduan tapi itu dipakai.
Umat Islam mulai sampai gitu. Maka dipakai Quran sebagai petunjuk. Ditanyakan ke di alam. Tapi jangan ke jalan memual bisa nggak jawab eta lamun cilok maca Quran. Saya nggak jawab. Geus kabayang punya rek diomong, tapi teu keluar-luar sebab jeung Qur'ana jauh. Maka baca Quran. Sampai ayat ya los. Tengarti cina ngarti, nyaho tuh nyaho artina. Baca Quran orang pahala. Bacaan doang ngadengena we, Pak. Kaduhan ngarti mah. Diaji segala naon gitu. Kaduhan tah mah. Ke sakadar maca ge bari jeung salah gitu. Ada satu hadis orang yang baca Quran dengan terbata-bata, loba salahnya. Eta tetap cenah. Aya malaikat hiji nu ngadoakeun bersama malaikat. Padahal dengan pahala lah. Asal bari belajar. Ngan lama kasapeker. Sudah timpung batu. Eta panduanana tuturkeun Quran hayang salamet tiru. Eta doang. Cuman ya tadi urasa tutur-tutur maca terjemahan gitu pernah teh omongan Allah ka Nabi. Dijelasin ku Nabi ka para sahabat. Dijelasin perasaan ka muridna terus tapi kan ka urang tah jadi kos kieu, jadi kos kieu, jadi kos kieu. Iya gehesa kan kalian. Tidak salah orang yang mengatakan ikuti Quran hadis. Henteu salah emangnya dia benar. Tapi kudu nyaho cara nuturkeunana kumaha. Nah, ulah ketinggalan. Seberang nuturkeun zaman naik mobil, minimal naik motor orang naik sepeda sih ya. Batur geus 5 kilo orang enggak keluar 2 kali ngagoes. Kabeh ge butuh cara dan proses. Itu bisa ikuti Quran ini bawa ke omongan Allah di Kangjeng Nabi. Sahabat kita lebih ngartieun langsung tuh. Jadi bedakan ku Kangjeng Nabi untuk komo urang. Maka gambaran Quran itulah gambaran para ulama etalah Quran. Aplikasi nanti. Maka ketika ingin tahu hukum dalam Al-Quran, lihat hukum yang sudah para ulama cantumkan dina karangan-karanganana, dina tiap ucapanana, gerak-gerik tingkah laku. Sebab kalau tidak seperti itu susah nanti. Soal mana di Quran eta kan jelema maling disebutkan perlu dipotong lenganna. Di mana negara yang sekarang memperlakukan eta? Hampir berarti nyata beda di Al-Quran. Nah itulah mungkin penjabaran eta gitu. Cuman proses untuk nyampe kasih kadinya eta orang teu bisa. Sehingga untuk sakit sakaba-kaba nuturkeun. Make ilmu tak kabeh nuturkeun make ilmu kan. Batur nu kabala raja orang dekat Jakarta udah nuturkeun. Orang dekat Jakarta. Atuh beda deui kan jalan eta.